Alhamdulillah neme parantoskadangdanggu lantunan ayat suci Alquran anu parantos didubikenku tilu kori nasional dianta Wisna hijji hajing kos koswanige anuka dua Haji Haiuma Azamge anuka tilu Haji perkon Ali alhizazi ngahaturkenho ke ka Anjenakalalayan mudah-mudahan lantunan ayat suci Alquran neme nudiwaken barokah wa usus kanggo murangkali anu enenga dipitbuktosna ujang Barik Ibnu janah gul sing jantan murangkali anusholeh kallayan si enenga sehat sakkuumaha bihara bihari de barokah ayat suci Alquran anu diwas neme mudah-mudahan wabi usus kanggokersana sayabulmakosit punya sana Ka ujang sa kulawargi amin ya Allah ya robbal alamin hadirin wal hadirot rohhimakumullah ruina acara anu sala acara nu dianti-anti kurang sedayanana uraian hikmah walimatulhitan anu Insya Allahdina saat ia badai didikan ku ibu piah kasadaya para petugas ya posisi panggung balik kumah itu posisinya cepiah

walimatul khitan anu insya Allah bade didugikan ku kersakna cepiah cepiah waktos kalayan kehormatan dihaturanan ka cepiah Sumedang, oh Subang, Cepiah, di cepiah di Subang. Subang. Lo? Langgung saya jengkang Ono Inawe. Mahak cepiah di haturanan cepiah. Potolah. Nia, Neng, Neng, Nayla. Ibu piah daman, Ece alasnya ece manibu burayut kia ece <laughs> damp aja Assalhamdulillahong nah, oh, dipotolah dipaun aja, KTP. Oh, KTP. aja <laughs> ayaku abut patuangan asirikan kebladinya padaman kas sayabladi Wah, aing renah kadang deng deng kedua <laughs> <kia>, Maya. <laughs> Aduh, neng guys neng. Sok Cepiah. yang akhirnya waktu sudah Cepiah. Alhamdulillah. Boleh <tuk> dua mikna Cepiah? kan? Ya, kabel kuat genahan kia ya, kabel. <laughs> kuat di, kudi injem kabel genahan gestrek gestrek. di mana di hari P. ah percuma ada ayam meja gue wana wana eh. set yang buat lo baki gini eh ngomong naon bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Abi tadi informasi cowana cena ceramah di Singaparna Buset Cipia ceramah hayang kanKB Jamaah jean kita ceramah tadi gelomang di tempatdang dan ka Busetat pada untung kunyang pepentil pinaka tonggong kan pimon Alhamdulillahhilhi maala na bini amatil imaniwal Islam ashadu Allahahaallah waasha na Muhammaddan Abdul rasulul la nabiya baada ama baat aje nga nga kuat opat poeha

Sarang syukur kehadrat Allahbaha gofur Alhamdulillah dinawangi iye berkat kudrot kali irodatna orang tiasa patepung lawung Pak amprokk jonghok kumpul ngaryung bongkok ngaronyok soten ari lobaanbongkok nah sorangan bisa disebut ngaronyokpokok nama binah Amar wattasuta Jepiah tiasa silaturahmi wellah ada ceramah amat tu bisa lah jepiah ngaji di mana tu? Tiba kos kiai juga nawan atau dat jepiah mah ada kadep kiai kio oke de bintang film udah yang bingung. Alhamdulillah salawat kali salam wakil salaminas yang dilimpah curahkan kejujuran orang sadaya. tinggal nyatana habibana wanabiyana wamalana Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tehilap ka para keluarga na para sahabat na para tabia tabiat ogge tehilap ka para bojobojona Kanjeng nabi naoncennabu <laughs> kadang ngeta naon he <laughs> bojo bojona Kajeng nabi Gunawan disebat bojo bojona Kajeng nabi komargi na Kanjeng nabi Maseeur kan istri malamun misalkan ibu-ibu gaduh e, non istrina nurutan Kanjeng nabi kira-kira bener apa salah oh, nurutan rasul salah ccing bapak-bapak can ditanya tinggal bu lamun besalkan caroge ibutes suur istri bener apa salahing salah, oh, salah rasulkho oh, Pak satu juta lamun besakan ba ayaang nyuna karo rasul pamajikan ba te lobaul satu juta <todoh> aduh alaing maripuba ngomongkanba pamajikan mana mulak bakba tentng dituliikan lah Abdi Bingah Amarwata Suta pokok nama Kahatur Salam Hormat Cepiah Kanggo Orang Singaparna bil khusus Kanggo Bapak Hajat Nyeta Bapak tahun Nah Pak Pak Eta, Ayo ah Nah Pak Tah Eta, Mohon nggak kali ibu pokok nama Bapak Sapita Tah Eta, Mohon <laughs> kali kali sereng ibu Pona ngaturkenuhhun oge salam hormat simkuring kasadayana Hapunten kepada ka Kyai para ulama para asatiin Sadayana cepiaah di payunnyaduh Hampura Poken nama lain cepia pintarrek ceramah lain ceiah mate bisaana na naon angguran mah doakken kusadayana para Kyai para ulama para Ustadd Nu no ayaah didier cepia kerusaha ialah Pekanama, jika ceramah padakeranganDP ninja haduh <laughs> Alhamdulillah pekenam orang doakan para guru-guru orang saddayana para Kyai para Uustaz para ulama wa sing paranjang Yuswa orang doakan nih eh, sadana para ulama para guru-guru sadana did dia sing palanjang umurang amina kapanik ibarat alok tema dalang upokku ma dalang sing take jawab na Amin gitu kuduna. orang dosa kenya pakainya telurutan saya nyeri untuk buat mudah-mudahan orangrang doakken se para ulama para Kyai para Ustadd wa didil sadana pada guru-urang sadana sing dipalanjangkeun umurang harus rasnya ti kornya cacakan awewe mu lalakimah sugan da emang tempat lamah he uh nama mudah-mudahan orang ku kumpuljan berkahnyaana angkat dibumina masing-masing dongkap kayak majelis ilmu Insya Allah bakal dihampura dosa anak komonu dipanghar calik namu a lamun cek masmah 24 karatos nama lamun anu ditukang tuh ditukanglima karatnya supaya orang mah orang ditukang wa dina lamun ngaji mah emang kitamun mis balik biasanya sok itu sok ditanyakan dari bubalpangjan terkamari Kyai rameuh ke hadir itu orang dia eh sa tak anu ayaah dimah ngago leeta masyarakatat he Ah, lah, Atuh, <laughs> Alhamdulillah nama berkah e, kalsan aya e, e, nama cek per pauna tiasa e, silaturami ke orang dia bingah kupang res non teh Bapaktak ngonnat no? <laughs> <pa>, byeak kau <laughs> <Pa, daya. laughs> <Pa>, ujang <laughs>

tong injem kira-kira mun geus lunas ini tawaran ibu pada ngandak de moal arek nyokot moal arek goblok rek duit Tadi dia yang lunas geus lunas arek nyokot deh. aduh ampun dengan alhamdulillah ieu ya, acara teh acara sepitan mohon uh alhamdulillah kuat diri ari-ari kieu keur baheula tatangga abdi nu sepitan Bahola, aduh alaka dokter jauh et maka bengkong sarua kude tiang jebas arerewee bengkong rahara rese ma budak di Suntan tenka dokter ibu dicengleken jika manuk japati di jandela di gechett ku tutup canndelague <guluh> belumunnya ibu ki, tekuat, tiga air mancur Kecamatan ujangujang Alhamdulillahndela ku Bapak digalaiku motor <guluh> kuma disunda tanhan budan aduh Alhamdulillah Atuhkalaresandinawangngi iya cepian tenyalira cepi di sarangan ku eh nonting rete bidadriidadri ku bidadari na eh nonting sineam Alhamdulillah cepi kamari dongkap wonngi kacineam baik nanyaken oke pokok piolaan ku nya Addi dira diarengan ndama tukang ceramah malen tukangapidato malen tukang dan ngajin te tentunyahopoko nama si ngomong ke ayat lainpanga metunyaholahpoko namalah silaturahme orang dianya sing sarehat sedaynyanya kalau mis misalnya saya singaparna saya asik malaya sarehat saddayana ameh dokter ngalalanggur kabehgur kab dokter bingung hulang hulang nungguan ing dokter biaan ngarongsoknyaangan aku gelas banyak keringdu suntikng suster meken obat apa na berkahwepal lagi initos ngawasnya kukempal lagiku bahagiaada mudah-mudahan udah singnyaketken ketakwaan orangka Allah subhanahu wa ta'ala namunon ce takqwa imtiul awaillahi wajitina Bunawahi Aduh pejaan ku Haji tadi ji tenang lah bagaimana nama nomor rekening habis waja alhamdulillah orang teh Haji orang panggilnya Da cap juga dan lepas atau naonlah Oke tapi ada terstiasa silaturahmi tadi Alhamdulillah sing berkassadayana sing sa rehat guru urang para Kyai urang serenasing salahrehatpokona mah sing palajang umur sabab Ari Kyai para ulama mah hesek neangan gantilah ibu

ditanya kadar ituang jadi Ustadt di mana Uat Kiailangsak aya ulama Basak Allah itu kenalan Abjungrang Banten Kiai uh, ulama alhamdulillah atau 10 80 tahun memaajkan obat parawan garlis kabeh Kiaitah mobil obat nga jajar kita majikan Kyai pemajikan Ustadz uh nugar eh, si goreng ibu eh, ditang ngomong kamari Ustadji goreng nasib Tong loba omong nasib nawe goreng coba pilihu butuh nah, mohon orang eh lang orang ngaos eh, nama tadimahlah eh, Abdi perkenalan kok kasadaana soal di YouTube menhaldullah Ab Mas sanrina di Al YouTube pa dibayariya luwi ngacol luwi mahal <laughs> sa ceppia kata si dua puluh juta mama kwaeh jeungng tenda jeungng ngaon ku aing dibayar na kau <laughs> kaceppian nama dua ratus <laughs> rebuuh a aming <ampun>, modar <laughs> nghon upanggil eh uh, non tehpun lancet terusdasa bulan mohon guru Abdi Adit persihansagarupi Anna kamukak Pansa almu Karomah non teh teh hajah ah Nurul Aripin Nurul Nurul muhibakat pac Nurul Aripin kemudian bintang film kepailii jeung Meriam Bellina Ka bangsa Mubalik lah Kuat jangkung badak Ya Allah tinggalan. Ket 11 12, botol panta. <tuh>, nah. Nah, abdi tos ngesang tos di tadi. Kuat tali kutang oge. Pada yang ngono mana mikna teh haji tes abdi ke kia siapa tes disangka abdi tuh bisa menurut si bapak nyobian tes iya mata yang ah, oh iya cocok ya nah tinggal ini nanti lah saja ngerenyet ah ngerenyet oh iya iya bujangan kene Bismillahirrahmanirrahim Masih araya ya teh. Ibu resep ningali ngali cep ya Gelis <laughs> Awas Ibu <laughs> Bapak tong bogoh ke ya Jalur sedotan ngah pek gerah Alabatan si pompa air sekali nyedot keluar kabejeng, pejit pejit Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi Kirang semangat beda jeng cepiah tadi ya teh Sami Orang uh, Abah Masya Allah ini mudah-mudahan apa sehat ya tukang sound sistem Alhamdulillah yenakanang Sal mudah-mudahan tukang sound sistem singkat surga bareng jeng salon Sal <tuh> Sakaliday ah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh ce

Yate mana Bapak hajat oh, no oh. <laughs> masalah keg Bapak hajat sementara Winu hadir juga namunun aya 10.000 mah datangung <laughs> Ibu pada malam ini bahagia tidak ya jawab Ibu bahagia the karena ada cepiah. Bahagia ibu, bahagia diriku juga. Penderitaan ibu, mohon maaf, bukan penderitaanku. Insya Allah, tong lami-lami lah, karunya ke cepiah. Tosu yang gerawih ke subang. Di kamari cepiah ke ibu. Teras ke Cineam, wungi, mondok di Cineam. ommpok Abdi Karzan Abdi Naget tepen udah Abdi masih ayah acara sampai, ken, kata, di Pangandaran sampai kekah tadi bakdadhuhhur Abdi mererengze acara di Pangandaran ketemu sama Mang piyah teh asli nama Mangyah aja ketemu sama Mangbiyah teh jam opat sunten okay. <laughs> hamdulillah ya kayaknya dongkap diwangianglangpun pantok untung tuh dibangsat kurang ke C Abdi terregreg jamaah Abdi terregreg bapak-bapakmuntshobuljat Bapak Bapaketa Pak ujang Kabayang menab jeng Cepiaah di dia dipanggung Zao baddag jamaah Ma ujangayaan cepiah pasti balik na curi bingung abdi bingung saha nu mayarna kumaha sasalamana jeung saha ke balikna abdi tepuk tangan semuanya buat cepiah kunaon akang teu sih akang akang mah kalah melong ka abdi akang mah akang mah jiga gini bogoh geuning ka abdi diajak keprok hese As Alhamdullahhiladi jaal A dahhumul amanah dimana iyo caijo oh. Dipangkar bang <laughs> Alhamdulillahhildi jaal A dahul amanah Was wassalala raszulah Sayyidina Muhammad binni Abduldillah waala alihi waasbihhi wamawala kalau Allahu ta'alaabi kita bihil karim. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم اوحينا اليك ان اتبع ملة ابراهيم حنيفا وقال ايضا لا خير في كسر من نجوهم الى من امر بصداقه mauvin a Islahin bayannas famayaab aali kaibti amarodotlah faaw vantihi ajaron aima Al aya sodahul ال adim wasoda quluun nabiyul karim Wana an a dali kami na shahidina wasshakiririn wala abdulilla Hiabil. Quan waqa nabiy Shallallahu Alaihi Wasallam adddibu a daumm alaala sihiolin hubbillah wahu binbiyikum waqiiro atilqu Al hadis ama bakdu Alitan ehongang nudipi hormat pengatur waktu penjajab acara para alim ulama para adjengan para Kyai nuaya di kampung. Sawah lega, oh sampalan lega. Hapunten Ibu, abdi Sopriwu, hari acan cantuang desok bale lol. Di kampung sampalan lega, desa Cinta Raja, Kecamatan Singaparna, Kabupaten Tasikmalaya, Provinsi Jawa Barat, Negara Kesatuan Republik, Indonesia. Alhamdulillah doakan sadayana para ajengan sadayana para kiai nuaya di sampalan lega mudah-mudahan ku Allah diperanjangkan yuswana ibu perlu teku kiai jawab ibu ibu perlu teku ajengan ibu butuh teku kiai ibu butuh ku ulama mun ibu butuh ku ajengan pun dan ia para ajengan teperhatuaskan ku ibu Ibu papanggihijenga-jengan taros kang ngajengan daang Alhamdulillah kaduubeas oh, Sabab urang keeng lamun dicinta raja di samalan lega toste aya Kyai keg lamun dihij lembur toste aya A nabi toste aya nu diwariskan ku nabi hanyalah para ulama. al ulama satu lambia ulama itu adalah pewaris para nabi. Lamun orang dia orang sapalan lega masih keneh bodoh ilmu agama yakin dan pasti Nanyakan mual KRT naros ilmu agama mual KRW hayang di menang ilmu iwati. Tiki ya sing kompak aja ti ulah. Lamun para ulama natos ngantuin ken alam dunia Ibu reka sana Rogentah Ivalti kabudak ibu nudi pasasan trenken mata tadi cekcepiah kudu bangga lamun boga-budak diasan tren kajjen teing budak ibu diasanren budhug nda abdi bisa kiate ladang budhug Pak Kyai tiasa jadi Kyai ladang naon budhug bisi te percaya tur abdi pinuh urut tapak budhug. Zaki ladang bodhulak mata lamun ibu gaduh budak di Pasantren kudu bunga tegaduh budak di Pasandren kawinkan ibu sing Minang menangkan Minantu teh bogak Minantu santri gaduh Minantu santri Maber gaduh Minantu santri Ma Barok uh, gaduh minantuka santrima Ibu tenang mitoha koret ruyahkusanma hidup santri ayah santri takbir santri pemajikan cerewet gus santri mah entong tong dirukiah, ya. pemajikan cerewet mah beri rupi setuju setuju berarti ya setuju awewe ada uang abang tidak ada uang abang doakan para kiai disampana legasi para jang yuswana Keeng mun maut kiai tipayun. Dicinta raja mual kiai. Matak daripada kiai maut tipayun. wios Pak RT er wehula. TRT wios banser hula. <laughs> Allah wassalim wassalim. Bapak nuri Nuditya hormat. Kersana pupuhu lembur papayung masyarakat. Manawi ayak bapak kepala desa. Cinta raja ayat ayak, Oh Masya Allah. Masyaallah. Gagah. Cuk hejo ui kopeah bare masker ge pokok nama day nupang agengna zaliranapang gagahna Iwati Pak kuwu mudah-mudahan Pakku sehat panjangng yszwa atau barat tahun nyepang di desa Cindaraja dua periode masa Allahan ah, siapa mahha Oh, jika nasi apa deh yang jadi kubu gitu deh. Ah, abah mah tenang, ulah jadi kubunya. Kayak lamun abdi jadi presiden, abah diangkat menjadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Orang mana abah itu? Orang Garut. Aduh, si, beda si abah. Abah biasa nama lamun ini karena pengajian mingguan mah abah sok make sarung kari-kari Abahkah dia keak-ke narek ayat ceia denningam menimak carana panjang bari badang teing ditali kurapia <laughs> ibu-ibu angkatkenapa ngajimingguanmah biasa masuk make sarung ngajang samping kari-kari rek ayat cepiangma angkat ka dia etan ni make carana leging kalau ngatkan bit sini nih guys juga suling tinggal tulang kurang daging akhirnya sini nih di koweku anak kucing di koweku anak sing komppanguh di koweku anak etang make Ibu ngerang oleh Dodihormati jabul so so keana Bapak ujang kali ibu pengusaha percetakan al Gai luar biasa husne, tabaruk, goni, goni, gani tetinashu kay mataq jadi tabaru tinanggaran Nami perusahaan anak goni Gai percetakan algani uh bumi naga bad Uh, bumi nage cangkung. Ibu mahulang ningali imam mangga nih. Eh. <laughs> Imah Usaha, usaha sukses alhamdulillah. Sampaikan kayu hajat nage tilu poe tilu puting. Tuh Tadi almanar. 25 juta. Isuk. Kuda rengong. 20 juta ayo nak peting cepiah je abdi sabaraha 10 juta nasib cepiah langsa panggung gede orang mah yang 10 juta gede. ditawar deh kumang Pujang. teh haji cepiah kuat eleh kuku darenggong pedahan tuh ditumpakan meren cepiah mah Mas intinalahbu sudah Abdimah dia teh ikhlas Abdimahka dia teh Ridho kembeku Ma Haji ujang dibayar saya ti koge okay. cepih mah asal Abdi gede ikhlas Ab tehjawal Abdi di Garut dening kunaun Teka Garut Buhaji dipikir-pikir reknaon ka Garut dahulu acara punya meningkeneh ka dia uguh di ulem kuma ngaji ujang Ka dia mah pasti ibudi bakal loba du dulura oh, duluurbadulur pasti balik menang du? dua duitha duit. Yamazarena hadirindramakumullah Haius panganten hitan Ananda Bar Ibnu Janahgolsek nah, panjang te asmain bola <laughs> panggilan anak sayair Ibnu tahay, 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 panjang teing Bar panjang ajalannama Rojakana lahir kita apaon bodohpi panjang nabar teh oh, dipanjang kan Ibnu panganten hitan atas di hitana Ari mangujang atas dihitan atas budakcan lahir apa mau atas <laughs> meni semangat ningali Abah mudah-mudahan Abah ditampmpi iman Islamnya banyak teh Haji itu alas resepnya menihara resep nyebut nage di Ab ayah Nami budak teh kuat panjang ada resep ditanya Teta Bapak Na pohon Eh, itu di panggian nga jadi eta si ento ngaran Hajinya udah pangil ja sing alusanit enton ku malah menjadi ajenganke muda manga Ka bapak Panngersa Kyai Haji ento hangerken menjadi polisinyaeta jadi polisi di polisi, polisi ento Anak sing alus sekarang budak betayu tak alus tu barik tu barik lana pi marok hakanun wae tidak ibnu mudah mudahan ia cek barik menjadi anak yang berkah amin yakin ia teh ibu kunamina barik ternyata anak ini membawa berkah nyanak barokah kaza ke orang tua nah sebenarnya ji putra mang ujang tilu uh kabayang ia pang ageng nacep ibnu bungsu Ibu lamun boga budak tilu tehto dianp jujur gen sabab anu bakal jadi doa Kak Ibu tepiken ka maut nu bakal nganterken bagja tepiken ka ecek pupus dugiken ke akhirat nu ngalir iwa tiiti doa anak anu so. Ibu gaduh budak tilu nu hiji jadi tentara lka dua jadi dokter lka tilu jadi Kyai dimana ibu kesakarat pasti beda kumaha reaksi ini jadi tentara pasti datang ningali saudara, saudara, Bapak naker Zakarat barimawa pestal ngegerawantataangan anak saudara-saudara Bapak Abi Ker Zakarat wayah napangmacakan Quran muteng pamacakan Quran rek dibelil hiji-hiji datang anakmu menjadi dokter Barmawa Zuntiikan Currik mudadakna Bapak Hampura Abdi Candi Za Mulangtari maka ba Bapakrek maut mateng loba pikiranken kebon maku ujang Ken sawah maku ujang torool anakmu jadi Kyai pasti ibu beda kumaha nuges pernah jadi budak di Pasandren anak jadi Kyai ningali ba naker Zakaraatan mual Mitah kata nggak Nuca Quran mual niah Batur jengdulr Nuca Quran anaknya ketan Bapak nah dikencaon dikatuhan papa nah budakma Quranndak bisa maca Quran ladang diasan budak ningali Bapak nakersakara ceri kumaacak-budak menjadi Kyai Bapak Bapak Te padde maut sing inget Bapak tuturken Abdi tuturken Pakdi tuturken sing benar tuturken ke mana lailah illallah dituturkan kuba pana nuker zakarat nuturkan kalimat Nu diucapkan ku anakaknya mautmawa kalimat toyibah mautmawa kalimat syahadah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah lepas nyawa Inung lepas nyawa ba ternyata Bagjak kolot ningkan dunia sabab antarkan maut naku anak-an us so mudah-mudahan nijangbar lamun mang ujang maut tesing itu ento maminkek okay, maut na Ayo nama ulah waka pancan tamat acara. Bu, kita jangan takut mati. Semua yang hadir di sini pasti akan mengalami kemati. Pak Kowo, awak nak gugah? Apa? Pongpet, nyompong nyalepet. Mawat mat di nu ngompong di nu peot, di nu gagah. Bu, yang maha gagah saha yang maha kuat jaha orang kuat dikuat genku saha ang gagah digagah genkuha nu gagah nu kuat jelemakkab bakal lemak orang kaya mati orang miskin <tuh> satu neng sing pugu orang kaya mati orang miskin. raja-raja rakyat Raja, biasa PakRTW Pak pa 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 pupus <tissus> kawalat kakki <kakeknya> nyebut mati menyetebi Zuwaza guliling awak Ma Allah ya cek Ibnu tos dihitan merupakan ibadah di barenganku nyeri kita memang Bu Haji nyeri gitu dihitan terus gen ceiah ceiah nyeri dehitannya oh, poho sahur Pakku nyeribu haji borro-poro dihitan anak kecil cap Ibnu diajarikan sebagian angga kota tubuh Nah ditekku benda tajam berdarah-darah pasti sakit dan cekcepiah Nu asli ngamah tadi ngobrol mang piah teh senabu haji boro-boro diku sele nyeri kali di ris anehbu budak anu dihitan mah payu karena duit keong ibu lamun rek ngalongok budak mudadas dihitanmunt nyecep 100.000 ribu, ribu a mah mata kaki lamun temoga duit bisa usaha Hui hui. badami jeng bojo akize mana duit su badu ditan tuh su aya nyecep pantas kuma dijegangkan di tengah Ima di Geberan yakin tiap nu nga liwat nyiuhandaki duitt Alzali wazali maubari Alzali wazali maubariku Pasunatan ti Nabi Ibrahim dihitan teh Bu, disampurnakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi Abdi bade Ibu cinta henteu ka Nabi Muhammad. Jawab sing jujur Ibu cinta ka Nabi Muhammad. Mun Ibu cinta ka Nabi Muhammad salaki pada nyarekan mua Ibu lamun nyebut cinta ka Nabi Muhammad salaki bakal amak henteu. Bakal pasea moal karena cinta ke Nabi Muhammad beda. Bapak, lamun bojo abah cinta ke Nabi Muhammad, abah pada cemburu semua. sungguh si abah tidak punya perasaan. Karena cinta orang ke Nabi Muhammad beda, sebab Nabi Muhammad punya cinta yang abadi untuk... bukan cinta ibu kasalaki, bukan cinta mang ujang ke bukan cinta bojo mang ujang kamang ujang, cinta nu abadi, cinta Allah ke hamba na, cinta Nabi kaumatnya cinta inung jeng bapa budak. Berapa besar perjuangan pengorbanan mang ujang? Tingali tenda teh ibu lega, mahal mayarnya Berapa puluh juta pengorbanan mang ujang ayana teka bilang, teka hitung, hesek sedek di kalkulator Nah oke. Okay. Demi apa semuanya? Demi cinta nak na, mengujangkan jadi bud. Tujuan apa mengujang? Sebetulnya tujuan mengujang lain hayang untung tina hajat, korban segala demi anak koyong so. Mohon gitu bu, ibu koyong gaduh budak soleh. Bu, koyong gaduh budak soleh. yong nyerihati lamun ibu boga budak teleh boro-boro nyeri H ibu kudak teleh nyerik na oce, budak umur tilu tahun hontu na can jadi nyeri H mikir ku maha budaklahmunt jadi jadinda mual bisa nyapek mengkening umur budak ge tilu tahun hontu budak can jadi nicak budak umur 5 tahun budak ibu jadi hontu ibu atau hantuk ini Tong atau Abahtete musibah budak jadi hunttu musibah tong atau Abah budak jadi hunttukmunki budak Abahnya jadi ajengan kudu atau budak jadi Kyai budak jadi guru jadiku Abah kudu atau Ari budak jadi hunttu tong atau tapi musibah saya gede-gede -gede. kau mau waas lamun hunttunate konengbah

ibumi Masya Allah masih muda sudah usanya sukses mata kariku kunangan gitu Bu pulus rumah tangga teh lulus aya pulus mah mampus ayat Ciici romantis daya ciicimah anarkis mata kabima meni kabita Umang ujan Ibu adek as ingat kata tanggagali suki -suk, dilongken Janelah gak mau ujang gitu uh, meni papa iayah bubun sekarang nih pemajikan dipanggil bubun bubun telan mur. Naon bun bun telan itu masalah wajar lah damang ujang matuh kaya anaknya gitu. uh bumina minimalis beda jam ecek bilik hinis di harepan imam mangujang mayah para pola diharepan i aja pero-boro para pola imah na para seneng ngebul tiap poe Mangujangmah tiap poe jalan-jalan jembojona ngange esku dok Abah mau urang tiap poe teng ada dorong escinccanya ba Ibu tong kabita ku milik mangujang da beda. Hai Ibu tongka bitku rezeki Magujang beda Allah me rezeki kamang ujang jengkakce Allah beda me rezeki Ma ujang jengka Abah semua guys diaturku guststi ngahamdullah maugujang mebaga dunia tehgening tezombong huh, hajat menit tilu poe, tilu putih Abdi jeng ceiah meleman K2 enjing aya Dewiyaallah panggung badaga Tiga rek, ayah wayang, golek kursi Korsi, wuh, menik gagah, tara biasa, abdi gak ngok korsi gitu. Mari diberi bantal jadi yang sare. Masalah, sok biasa we, nukia aja. Alhamdulillah, di datang ke di Subang. Ibu sok biasa nih ngali di dina naon. Dina korsi, jo, Iya, cok, aja. Masa lo asrina jika Ki ceiah deh kapungkur masuk sarang cenaonkening ceenren kemana cereniah uh, uh, almarhum <laughs> <laughs> kapunggur mas ceren ca -ah. ngan itu Di sepanduk ngareneng Abdi jeung cepiah jadi Abdi ke bututha <laughs> jadi bawa halusing mm, tinggal itutu kori internasional kori nasional deng Ari urang naon itu naon ti dipak na langsa. hapun banggu jam gadu titel Gadu jabatan SH punya mata lamundina sepanduk tes tuluigen A Nurul muhiba SH naon Ari lain S Abahah naonmin Abah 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 Uun Abah U MH muuddul Abdi asa akuma kaek ngaji di juu aya aki-aki gitu <cukuh> musibah <cukuh> kammah ngawas di daerah Banten di malinging semangat maugujan ngastad 2 jam dan di juruh teh lain aki-agi gitu ayaah pamuda kasep irung mancung lopoko nama dibandingkan jengsah si itu atas percis mirip kalau juga si abah setiap abdi ngaliok dia tersenyum itu guys abdi ngaliok wae timbul pertanyaan sebenarnya ada apa sih di hati abah jangan-jangan <muklunan> abah teh memendam rasa cinta ke abdi bah. abah bogoh gak abdi astagfirullah <muklunan> muibahki ah oh, Abdi nyebut pet teh sing mikir di Abdi bisa teh ibu ngokolot mah bakal juga si Abahot mohong oge ngo alus payudara teh Auna parahuwankolotmah di toel gitu oyak-goyang ya

naon sih nuku disembongken tinggaliang hujang gaduh Imah Jakung teadigung Gauh Imak Luhur tekuluhur Gauh Imah gedong tepedegong naon sababna memikir dalam hatimah ujang dunia hanya sementara jabatan semua kita tinggalkan harta diantunkan Sub ibu kajjero kubur di kuburibu serrangan poek The Tu si Abah Mapalun keni kesengalaman di gubur. punya si Abah nyebut pat berarti Abah tenoker hirup ka dua kali na de berarti Abah dariiriwaknyangungi karwarwa ririwa. tay mang <gulik> manga Abahun engkak uh ka alama masing-masingnya Abdi Marhi ka bumi mauun maju kam makam <gulik> mau pasti geraka dia mauun sekedak mauun mu aja siapa pasti datang di jero kubur tem mauuneknyaek mauun bad kuburpunt be jero na mauro mau ku Allah diciptakanlatin nawan jadi ula salah mauun kega bakal balik imah, kema, I, un, ke mana Kaimah ke mau mauun dikan mauli wazali Allahli wazali wabar tujuan Magujang hanya satu ingin anak menjadi anak yang sholeh ternyata pokok utama anak sholeh modal anak sholeh kuma hujang guys dilaksanakan Saur Kajeng nabi anakkhoomsholeh hiji pasihan ngaran anu saya <tuh> sayabalik ayaah harttian piahan oh <tuh> piah me <makuwe>. kue <tuh> kecil Wah mah bapia hati itu. Oh, pada tenaga cepia, cepia teh, celina juga kopea. Namina saya bari perusahaan lah namina al gani, masya Allah. Jika tetangga Abdi namina gani, tinas melus nak dipanggil gue Abdi jang jang dia jang. Ujang menikah saya saya nami gani. Ujang teh gani teh tinas melus nak gani ngangu Abdul jang mual cina buhaji malah ma maka adun tapi kanran nabi magi Ti naon atuh inung ba Abdi angga ba Abdi angga inung Abbinani jadi gani Oh singkatan kumamun manehmun ba maneh Idinging lamun ba na Abbas inung na kokom anakkak jadiwih geluh ba natata inung na Hai <sumur> ayo mauun nah mauunggul un. Mas ah, wungku harttian mauun ganti nga uhun Na Abiga Ayah santri naminaun buduk na. te bikin kay tuh cagurcagur menang pat tahun Mas Andren di Cam sannya pun ten banyak terbuduk uun itu uun urang garut tiici kajang bis te percajung susul kacineam Kapasan trenang Al-a ah jauh kuduusul percaya ka tamak si uun-g diganti nga ca panasaran ka nga tuun hari uun ten naon hart Abi teis ta cagur te cager bodhug. PT Ibu dibuka deh Dina Pari Rimon da Dikitb batu ayayak mauun meerw buku khusus arti nama anak di Asia Plaza hargaak 75.000 dibuka T ayaan pukun naon airkun punuka hij simut punuka2 batu simut batunya

capcap kita tadi itu tadi kam mari ya ibu did itu Abdi pas turuntina panggungdaheta Pemuda teh melong way bari Suri wa turuntina panggung langsung adekettan ke Abdi di Kawal kuba ser bisa anak aja Abdi Pak kenapa dikawawal terus ini pemuda pengintan Pu Haji ini orang gila masalah duaakan saka ngarupi pengorbanan Ma ujang sing dijanntenkan amal kasayyan barokah na ibu pengorbanan Ma ujang sing jannten putranak Mudak anusholeh tilu murangkali intina nu nu aunatos dihitan bari cep Ibnu Kawajiban Mang ujang sudah. selesai nama tosai kantor nuka dua mang ujang naon kewajiban mang ujang jeng ibu ade budak hoyong soleh wayu adib anak harus diberi pendidikan naon cina bu didikan anak tina naon ilmu matematika saya ilmu geofisika alus astronomi baik yang lebih pokok anak didiku pendidikan agak tudi ku agama mak budak temual soleh mual soli paling mudi cekal tenawan. Hape eta lalajo layangan putus nyeri hati karunya kasih kina kerahamil kaguguran gara-gara si Ari selingkuh kasih Lydia. Ih apa sote cek bi Bu baru dakditingali Nodi ajar teh lain kapasanren Day di HP aya naon anu dip piahaang masalah tinggal ketik di HP jadi masantren teh di pasantren Al internet kitab Nah kitab algui Ucegenan apal cepiah teh ladang ngetik di pasantren al interneti diketik di kitab al googli di judulan cepiah muncul jawaban sah nunga jawab nak ajengan al youtube ges dibaca ibu ges di bejaanku mama al youtube menyebar luas di baracaku ku ibu ibu ahli facebook ya jeng ibu ibu grup whatsapp ya bu bu